Unjuk rasa mangrebu-rebu pagawai anu nolak Undang-Undang Cipta Kerja timang pirang elemen antukna riceu di hareupeun gedung DPRD Kabupaten Cianjur. Eta riceuan teh karandapan nalika anu arunjuk rasa maledogkeun batu ka mobil patwal polisi anu ngalalar. Eta riceuan teh antukna ngabalukarkeun sajumlahing anggota polisi sarta pagawai ngarandapan tatu. Eta unjuk rasa mangrebu-rebu pagawai timang pirang Serikat Pagawai Kabupaten Cianjur poe Kemis berang di gedung Dewan DPRD Kabupaten Cianjur antuk nariceu. Dina eta unjuk rasa teh kaum pagawai mamawa mangpirang bandera sarta poster anu ditulisan nolak Undang-Undang Omnibus Law. Harita eta nu unjuk rasa ngarasa keheul dumeh tepi ka pas sore teu bisa panggih jeung anggota dewan. Kukituna eta pagawai memaksa asup sarta boga karep ngajebol gerbang kantor DPRD. Eta riceuan teh mucunghul alatan mobil patwal polisi anu keur memejeuna ngaliwat di alungan batu kunu arunjuk rasa. Eta nu unjuk rasa teh langsung dihahalang ku polisi. Antukna nu arunjuk rasa maledogkeun batu jeung botol cai mineral ka eta mobil patwal polisi. Antukna riricuan bisa diungkulan ku Kapolres Cianjur sarta Dandim 0608 Cianjur anu ngagero sababaraha wakil anu arunjuk rasa keur padung dengan jeung anggota dewan ti fraksi Demokrat. Heri Setiawan, Bandung TV.